Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui. Dina acara anu matu kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita pedang bayangan sukma. Ayeuna kantun bagian anu ka 53. Ya dongeng pedang bayangan sukma mangrupikeun buah karyana Telasmi Indri. Kangge Telasmi Indri ngahaturkeun sewu nuhun laksaketi kabingahan. Rehna parantos ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Pamudah-mudahan Telasmi Indri salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan, sehat jasmani sehat ruhani, dijembarkeun milik rezekina, diberkahan pakasabanana. Pon nyakitu deui urang sadayana. Anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng, mudah-mudahan salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan. Atuh sumangga kana teu acan subscribe beura subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng sumangat intina mah kasih mamang dina medar ieu dongengna. Di like, di komen nya anu saseueur-seueurna. Lain naon mamang mah, sok bingah kitunya, upami maosan komenan-komenan ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangsharekeun, dipangbagikeun. Dina Twitter tiasa, dina Facebook teu naon, dina TikTok oge lah enggak apa-apa nya. Atanapi dina grup-grup WhatsApp kitu nya, ngarah langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share link video mamang ieu. Atuh ku kitu kukieuna ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng dongeng pedang bayangan sukma bagian ka 38 upami telepatnya. Kamari teh nembe dugi ka masih nyaritakeun Dewi Mayang Arwah kitu nya. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simbutna, paganeula tali kolorna, bisi morosot, merejel, morojol, ujel-ujelan di tengah jalan. Tumpak dungdung des. Wargi sadayana, kamunculan atawa kehadiran Dewi Mayang Arwah teu bisa ditebak atawa teu bisa dikira-kira, sabab kajadianana henteu angger, henteu tetep, henteu matuh. Kadang peuting, kadang beurang, kadang remen ampir unggal poe, tapi pernah oge ampir setengah tahun teu pernah aya kajadian nanaon. Ku hal eta tangtu nimbulkeun rasa tagiwur ka urang pilemburan. Seutik gedena bakal jadi cucuk rurungkang pikeun katentreman bararea. Pon nya kitu deui. Jagat kajawaraan oge dijieun geunjleung. Meh ampir kana 10 urang jawara sarta guru-guru ti sabaraha guron jadi korban perlaya tina patelakna jeung Dewi Mayang Arwah. Teu bisa dikanyahokeun naon anu jadi alatan Dewi Mayang Arwah ngalakukeun hal sarupa kitu. Naha nutaskeun dendam? Tapi dendam kasaha? Naha hiji sarat tina kasampurnan elmu? Memang elmu naon atuh anu keur disuprihna nepi ka ngorbankeun nyawa jalma loba? Para jawara ti sabaraha daerah pastina ngarasa kaganggu katentremanana. Ngarasa diusik katenanganana. Saperti di hiji paguron anu aya di tepis wiring hiji pasir anu katelahna paguron pasir angin. Harita wanci di tepis wiring pasir angin kiwari maju ka peuting nakeun. Sora anu ngawarangkong di tengah wangunan paguron silih tema jeung sora papaes peuting anu reang di sarada. Di sela-sela reangna jangkrik sarta lamun kadenge wangkongan tilu urang jalma. Sabenerna mah didinya teh aya opat urang. Ngan peda anu saurang deui mah cicingeun teu loba cumarita harita teh. Di tengah rohangan paguron katempo opat urang anu mibanda dedegan jawara dariuk ngalingkung. Kalayan dicaangan ku cempor-cempor leutik anu dikait-kaitkeun dina sisi wangunan.
Hawa di sabudeureun eta rohangan karasa nyelecep tiis. Camewek jiga taya kahegaran seetik-etik acan. Rohangan paguron teh kawilang lega, tapi asa taya tanda-tanda hiji paguron. Simpe sarta jempling jiga taya pangeusi jalma lobah. Kasebut nama memang eta teh hiji paguron, tapi teu katara hibar-hibarna acan. Opat jawara kacirikeun mibanda kalhungan elmu linuhung padanya murat tina aura pangabaranana. Kabehanana jiga keur nyaritakeun hiji urusan. Saurang lalaki anu dedegan paling kolot di antara anu riungan ditaksir umurna teh geus 70 taun harita kadenge keur cumarita. Urusan anu rek disanghareupan kurang sararea teh teu bisa dianggap enteng kidimi aji. Pihak gempungan ti Tatar Kidul geus teu bisa diajak deui badami ku pihak urang teh. Dimi aji anu diajak nyarita harita ngawalon. Tetela para jawara ti Tatar Kidul kiwari geus umagul nincak hulu. Pedah boga andelan meureunnya si lanang karang. Matakuani umagul kitu oge, bener teu Demang Wiragati? Jalma anu disebut ku Demang Wiragati tuluy ngareret kadua jawara anu lainna. Anu saurang hiji lalaki make baju raksukan jawara, boga ciri khas Tatar Andalas. Pedang aneh katempo nyolegreng dina tonggongna bari nyamurat kilatan emas. Gagang pedang ngabentuk hulu naga. Lamun ningali kana cirina meh hampir mirip jeung jawara anu ngaran Daeng Girin Saka, guru katiluna Langlang Jagat Bajing Sudraji dina jejer Iblis Jatuh Krawarontek. Sedengkeun anu saurang deui mah mangrupakeun saurang jawara anu boga pangawakan jangkung leutik, panona ceuleuyeu sarta paroman alum jiga anu ngemu ka Abang Baluh. Tapi hal eta teu dipalire ku anu liyana. Tapi ceuk beja mah si lanang karang masih keur tatapa di basisir palabuhan ratu. Asa piraku lamun manehna rek milu ngabaud dina ieu urusan Dimi Aji? Tanya Girin Saka bari neuteup ka Dimi Aji. Memang kitu Ki. Tapi sahanteuna si Uyut Monggeng jeung si Ninis Sangir Mayit katut balad-baladna tangtu menta bantuan minang saraya ka si lanang karang Ki. Walon Dimi Aji bari ngareret ka Ki Demang Wiragati. Anu direret teu kanyarita. Sajongjonan mah manehna meureumkeun panon pikeun nimbang-nimbang heula. Kabeh teteupan ngarah ka dirina. Teu lila Ki Demang Wiragati pok kadenge ngawalon. Ngeunaan pacogregan urang jeung pihak gempungan Tatar Kidul. Mat, ulah nepi ka tepi bejana ka Karaton Parakan. Sabab kuring anu bakal keuna balukarna. Kumaha? Memang naon atuh Ki Demang anu kusalira dipikar rempan ti Karaton Parakan teh Wiragati? Laina salira teh jadi pamong utama di eta Karaton Parakan Ki Demang Wiragati. Ceuk Dimi Aji neuteup antep ka Demang Wiragati. Tong salah Dimi Aji. Satria Parakan anu kawilang linuhung lain kuring wungkul. Tetep urang kudu mandang ka Ki Demang Dewangga. Para mitra sadayana, ari Demang Dewangga teh eta teh carogena Nyi Ageng Giriwangi anu engkin teh bakal gaduh putra anu namina Bajing Sudraji. Jadi ibu Ramana Bajing Sudraji teh Nyi Ageng Giriwangi katut Ki Demang Dewangga. Ki Demang Dewangga. Nya bener pisan Dimi Aji. Satria Karaton Parakan di antarana anu gagah teh nyatana Ki Demang Dewangga Dimi Aji. Jadi Ki Demang Dewangga teh ayeuna jadi pilar pamong utamanya di eta Karaton Parakan.
cek beja mah cenah kuring oge pernah ngadengi. Eta jalma teh mi banda tenggelan setengah dewa ajian sampar saliung pambayan. Lain kitu Ki Wiragati, tanya di mi aji bari angger melong ka Demang Wiragati. Tah, anjin oge kudu ingat di mi aji. Di tatar Sunda anu ngarana jawara sakti luhung elmu teh loba pisan ceuyah pabalatak. Loba pisan kaasup hiji jawara anu ngarana kiwariker kaceluk jadi jawara nomor hiji, nyaeta Dewi Pedang Bayangan Silaraspati Dimi Aji. Dewi Pedang Bayangan sararea colok can ngarti karena anu diceritakan ku Ki Demang Wiragati. Nya para kanca, manya teu apal mah. Si Dewi Pedang Bayangan eta teh mangrupakeun jawara tandang Makalangan di paguyuban Sunda Makalangan. Laraspati si Pedang Kilat Maya anu mangrupakeun muridna Nini Konde Gunung Lawu. Dewi Pedang Bayangan hiji jawara wanoja anu ceuk hawar bejama jadi jawara bayaran cenah ayeuna teh. Sebetan pedangna geus moal aya nu mapakan di tatar Sunda mah. Cepat lir kilat maring ing kacepetan cahaya. Kitu tah para kanca. Ceuk Wiragati bari ngabagi teuteup ka tilu urang baturna anu aya di dinya. Yeuh, Ki Demang Wiragati. Tong kaleuwihi ari muji batur teh. Kula di mi aji teu ngarasa reueus. Saumpama kula lamun milu aub di paguyuban Sunda Makalangan, tangtu bakal beda hasilna. Nah bisa Pedang Kilat Maya Silaraspati nembuskan opat gerbang arah tunggal jagat kaula Wiragati. Tempas di mi aji bangun teu suka ngadenge pamujina Ki Wiragati ka Laraspati. percaya kuring percaya karena kehebatan anjen Ki Dimi Aji. Nah atuh harita temilu Makalangan di paguyuban Sunda Makalangan Dimi Aji. Kuring teu katarik ku eta paguyuban Ki. Harita kuring teh keur aya kaambek ka murid murtad kaula anu katelah si Andirja. Nah aku naon gitu murid anjeun si Andirja teh Ki, tanya Ki Demang Wiragati pinuh ku panasaran. Dimi aji rumahu sakedapan bari ngeluk tungkul tuluy tanggah deui malas neuteup ka Wiragati geus kitu pok ngawalon. Yeuh Ki Demang Wiragati, murid kuring si Andirja geus lanca linci pindah mi guru. Hah, pindah mi guru kumaha ieu teh Dimi Aji? Tanya Daeng Girin Saka milu kaheranan ngadenge Dimi Aji nyarita kitu teh. Nya, si Andirja geus pindah mi guru ka Ki Dawang Sembung. Dawang Sembung, saha eta teh Ki Dimi Aji? Tanya Ki Wiragati beki panasaran. Ari Demang Sembung teh jawara sababumi. Kiwari manehna geus aya di nagri urang tapi geus aya di nagri sejen. Eta si Dawang Sembung geus ngawariskeun ka si Andirja ajian Pancasona sarta ajian lima lapisan bayangan dewa ngan tapi can sampurna ceuk beja mah. Tapi aya beja oge rengse guguru ti si Dawang Sembung, si Andirja tuluy muhit ilmu Banyu Bajra di gagak rancang. Kitu tah para kanca. Kitunya beambe paingan atuh anjeun nepi ka kapangpalerkeun temilu di paguyuban. Putan teh Andirja murid Andika teh kalah pindah mi gurunya jadi murid murtad. Ceuk Wiragati bari gogodeg.
Rengsek itu sakadapan taya anu cumarita deui. Tuluy jarempling bari ngarungukeun reangna sora papaes peuting. Keur kitu jung. Demang Wiragati cengkat tina diukna. Terus ngoloyong muruk ka jandela anu ngarah ka tukangeun palataran paguron. Sorot panon anu kapapaes ku makplakna halis nyawang kana belegbegna peuting. Geus kitu demang Wiragati cumarita. Aneh, memang aneh. Masalah urang sararea anu utama nama nyaeta pacogregan jeung gempungan pakidulan. Bari jeung deuih pacogregan urang teh sabenerna mah teu kaharti. Teu kaharti naon anu jadi brewit pasualanna. Nepi ka pihak urang kudu pacogregan jeung urang kidul. Geus sabaraha urang jawara ti pihak urang paralaya ku pihak jawara tatar kidul. Kula sorangan memang kudu ngaku ki. Sagala masalah ujung-ujungna tetep bakal ngarah ka diri kula. Inti masalahna nyatana ti guru kula Ki Jingkir Bayi. Sabab dina wangsa 20 tahun katukang, setiap jawara tatar kidul anu ngalantok kanusa iblis sagara kidul pasti balik tinggal ngaran. Jadi inti nama pihak kidul terek males pati kakuring salaku murid Ki Jingkir Bayi. Walon dimi aji rengsek itu tului milu nyawang kana jandela bari tengalihkeun sawangan. Dimi aji sabenerna geus lila pisan apanan kajadian harenghengna Ki Jingkir Bayi mah. Tapi nah atuh pihak pakidulan bet ngayakeun balitungana ayeuna asa teu kaharti. Kunaon henteu tiba heula keneh nalika Ki Jingkir Bayi masih keneh jadi jalma jahat. Jeung naha henteu langsung ngajora ka Ki Jingkir Bayi anu aya kalah ngincer Andika geuning Dimi Aji. Sabenerna aya naon ieu teh Dimi Aji? Sanajan can kaharti urusan anu sabenerna, nya kapaksa urang sararea tetep kudu nyieun tindakan ki. Sabab sakabeh jawara pihak urang dibinasakeun sacara biadab, diperlaya ku cara sirah di buntung-buntungan. Kitu tah Ki Wiragati. Walon Dimi Aji bangun nyidem ka ambek ka jawara tatar kidul. Memang kitu namah Dimi Aji. Ieu urusan teu bisa diantepkeun kitu wae. Lamun diantepkeun, tangtu pihak urang beuki lilamah bakal tumpur. Jadi kapaksa urang kudu adu hareupan jeung urang kidul. Tong sieun kuring yakin silanang karang moal milu kana ieu urusan. Sebab dirina masih tatapa, jadi asa moal bisa diganggu, kitu tah cekuring mah. Bari masih diuk dina ampara, kidaeng girin saka si pedang naga pasa bilu mairan. Tapi keheula Ki Wiragati, masalah di sapalih daerah mah, terutami di daerah Pilemburan, saurna ngarandapan kajadian anu sarupa. Sapalih urang Pilemburan oge baruntung sirahna. Janten anu jadi sasaran teh lain pihak jawara wungkul, tapi rakyat biasa oge sarua jadi ngilu korban. Kabeh jalma anu aya di dinya ngadenge kitu curingak pating lareret, kaget ku katerangan si pedang naga pasa. Nah bener eta teh kidaeng, asa kakarak ngadenge kuring mah. Leres henteu eta berita teh kidaeng? Leres kitu pisan Ki Wiragati. Kuring nampi wartos ieu teh ti Nyi Ageng Giriwangi. Oh, ti Nyi Agengnya. Upami telepat mah Nyi Ageng Giriwangi teh selaku pupuhu di gempungan Tarate Emas sanes kitu ki. Tanya Ki Wiragati bari neuteup ka sinaga pedang pasah. Mohon leres pisan.
saurna di lembur anjeuna oge hal baruntungna sirah teh urang-urang pilmuran oge kajadian cenaki. Ke sanesna gempung antara teh emas mah kiwari tos punah kidaeng. Mohon laras pisan ki Demang Wiragati, gempung antara teh emas tos tumpur sataun kapengker ku sikiri jepra. Nyi Ageng Giriwangi kiwarimah netep di padepokanana. Mung hal kajadian aneh ku baruntungna sirah di lembur Giriwangi oge can patos tiasa ditungkulan gitu cenaki. Gitu kutante. Ki Wiragati tuluy ngareret ka saurang jawara anu pangawakan jangkung leutik anu tita tadi kalakah uleng jentul temilu cumarita. Ke kimasna kumaha kayaan di lembur salira? Nah, ayah henteu kajadian seperti kitu nimpa ka urang-urang pilemburan. Anu ditanya ngarana Kimasna Jaya, pauk ngawalon. Aya, hal-hal palastrana mastakaragrag teh aya pisan di lembur kuring oge. Ngan kajadian anu kitu teh rada langka. Basa malam Ahad aya kana 8 jalma ragrag sirahna kabeh. Samalah malam Salasana oge aya jasad 8 jalma nyang saya handapeun tangkal nangka. Kayanana mata kuaraas sadayana taya mastakaan buntung tina beuheungna. Begitunya ambuing-ambuing. Ngandung harti kayaan kiwari teh geus teu bisa diantepkeun di mi aji euy. Tetela urang-urang kidul teh kejem turut telenges taya ras-rasan pisan lamun kitu mah kidi mi aji. Pasemuan kaget mimiti ngelemeng tina riak Ki Wiragati. Molohok meh teu percaya kana sakabeh katerangan-katerangan. Geus kitu pok Ki Demang Wiragati tumanya deui ka Ki Masna Jaya. Nah, salira sempet teu kangge nyegahna eta mangkluk. Atawa sempet teu nangenan jeung manggihan jalma anu nandasana ka urang-urang pinemburan Ki Masna. Karuh eta masalahna teh Ki Wiragati. Taya laratan-laratana pisan jalmana teh. Sabab jalmana kayak bayangan ajak. Mangsa ngababad mastaka jalma-jalmana tanpa katara. Kitu tah Ki Demang Wiragati. Aneh ya maki. Ki Wiragati ngareret kadimi aji. Anu direret surti kana teteupanana. Lamun kitu mah mending urang gempur we ka kidul ki. Ieu geus kalaluwihan biadab kalakuan urang kidul teh ki. Keula dimi aji. Tapi urang teh kudu tetep rapi. Lamun rek nyusup ka kidul mah dimi aji. Ulah nepi ka kanyahoanan ku pihak Karaton Parakan. Sabab matak bahaya kidimi aji. Anu ngarobrol bekilila beki aruplek. Teu karasa wanci geus nincak ka tengah peuting. Antukna rembukan opat jawara tutas tina kanan. Sanajan can meunang kasapukan anu pasti, tapi rencanana panyerangan ka daerah pakidulan geus dipaheutkeun. Anu bakal diserangna nyaeta tempat kakawasaan jawara aliran hideung anu nelah uyut monggeng sarta jawara ahli tenung werejit sininis Sanggir Mayit. Sanggeus kitu opat jawara kaluar kabehan ti jero wangunan paguron. Anu matak heran, sabab eta wangunan kasebutna hiji paguron, tapi anu opatan kalah arindit kabeh ninggalkeun eta paguron. Rengse amitan, dimi aji nangtung mencerong ka arah kulon. Terus ngusap beungeutna, saharita katembong hiji hal anu aheng.
Bles! Sausap banget, ngada-adak. Rupa Dimi Aji jadi robah. Jadi rada aneh. Sekujur awakna ngegebleg ku prana hideung sarta dua sorot panon moncorong beureum. Nilikan hal eta, Dimi Aji memang geus bisa ngadalikeun gamadaru salapan nyawana. Jadi, ku kakuatan iblis salapan nyawana, manehna bisa ngagunakeun iraha wae ari butuh. Dimi Aji reret ngareret ka Demang Wiragati. Seja amitan, geus kitu Dimi Aji metakeun kaahenganna. Awakna mebes tilem ka jero taneuh. Satuluyna nyuruwuk terus bumi nuju ka belah kulon. Kidaeng jeung Kimas Najaya oge tuluy aramitan. Bral wae duanana ngabelelesat kabeh kaler. Curela jeleng wus les les. Tebakan angin lumpatna Kidaeng Girin Saka alias si pedang naga pasa cukup tarik nepi ka ngariapkeun buuk panjangna Demang Wiragati. Saditinggalkeunana ku tilu urang baturna, Ki Demang Wiragati masih ngajanteng nangtung. Sanwaka incah tidinya. Dumeh indra pangdengena ujug-ujug rancung. Pangdengena kaganggu ku hiji sora. Sora anu kadengena samar-samar meh teu kadenge. Ki Demang Wiragati nyobaan ningkatkeun daya pangdengena pikeun nelekan leuwih eces. Bekililah sora beki kadenge jelas. Eta sora tayohna galindengan kakawihan. Tapi sok diselang ku sorang nginghak ceurik. Saha anu ngahariring wayah kieu? Meni asa hariwang kadengena. Kitu gerentesna Ki Demang Wiragati. Tuluy ngalengkahkeun suku ngadeukeutan kana datangna sora. Sora anu kakawihan ngagalindeng tanpa bait. Enya tanpa bait sair. Ukur sora hariring-hariringan biasa. Ngarasa panasaran, Ki Demang Wiragati beki ngadeketan kana sumber nasora. Tapi beki deket lengkana beki karasa berat. Aliran getihna ngadak-ngadak nyeak, tarik, serta ngap kana dada. Aneh, galindeng kawihan naon iya. Jelas anu ngawih lain jalma samanea. Ya aing suku meni berat kieu, dada meni engap. Ijiran Ki Demang Wiragati memang teu salah. Kawihan galindeng hariring tanpa bait memang lain galindengan kosong. Tapi galindengan anu ngadung tanaga lapisan tur kakuatan gaib. Tebaran aura gaib sakiceup panon nerekap bisa budereun awak Ki Wiragati anu keur nangtung. Hawa ngelekep panas matak bayung yang Ki Wiragati jadi rutret kakenca jeung kakatuhu nelingakeun kaayaan sabudeureun eta patempatan. Terus manehna nyeukeutkeun daya netrana ka satiap jengkal eta tempat. Tapi weleh jalma nu keur ngawih teh teu katembong jirimna. Kadituna awak Demang Wiragati asa pating sariak. Aya rasa keueung anu ngajadikeun sabulu mayang awakna cararengkat. Manehna tuluy ngusap beuheung anu ngadadak karasa perih. Beuheung dirampaan terus ditempo. Gebeg. Hah. Ki Wiragati kaget lain dikieuna. Panona molotot meh kaluar tina kongkolakna. Sabab anu baseuh dina beuheungna teh sing horeng eta teh getih. Otomatis Ki Demang Wiragati gempur bari terus-terusan nyampaan beuheung. Beuki ditinggalian, beuki yakin anu maseuhan beuheungna teh bener-bener getih. Katempo dina beuheung aya tatu ngagurat sapanjang curug. Ki Demang Wiragati yakin lamun mah dirina geus kabeunangan ku hiji serangan gaib. Ki Wiragati gentak mundur 5 langkah, terus macuhkeun tangtungan ngawangun saéga tarung. Di barung ku ambekan renghap ranju, Ki Demang Wiragati ngagantawang. Hei, Nyai,
atawa sawai. Ularek matakan serangan sarupa kia dulu. Lewi hade, sor, gerak tembong kendiri andika. Namun hayang tarung, hayu, urang tarung secara nyatri adalah ulang abungan seperti kia. Ayo, keluar. Tapi, aneh. Gantawangna kiwiragati taya anu ngawalon. Anu kadenge ukur ngorosakna dang daunan katabak wangin. Kiwiragati red kabelah kencah, red kakatuhu, tapi weleh teka tembong nanawan. Hei, Nyai. Nah anjen teh di pihak pakidulan atau lain. Kiwiragati ngagantawang deui, tapi tetep anu katarima lain walonan. Kalah ditembal ku nyiorna angin, sarta dituturkeun ku sora hariringna galindeng. Deg! Dada Kiwiragati asa kasentak lir ditindihan ku batu anu gede. Beheung beki nyereset perih. Yakin dirina kernyang harapan sajenis serangan gaib tahap linuhung. Teloba pikir panjang deui, manehna gancang mancengkeun tangtunganana. Tanaga lapisanana kebat disalurkeun kana sapasang leungeun, terus diangkat sajajar jeung beuteung. Saharita sapasang leungeun Ki Demang Wiragati katempo nyamurat prana beureum. Eta prana mangrupakeun elmu kanuragan Hanggar Geni. Tapi tanaga lapisan Ki Wiragati anu dialirkeunana ngadak-ngadak malika jero. Manehna jadi rungah ringeuh kabingungan. Saumur dumelah kakarak ayeuna ngalaman sarupa kitu. Di mana tebaran tanaga lapisan jiga ngabentak nyerang balik ka diri sorangan. Ponnya kitu deui geburan prana Hampar Geni lalawunan pupus ngaleutikan. Kadenge Ki Wiragati ngalengguh panjang. Dina biwir irung jeung celina kaluaran getih. Lain wungkul eta sakujur awak Ki Demang Wiragati timiti beheung parat kana suku rangsak jiga disasaak ku pakarang anu seukeut. Ki Demang Wiragati nandangan kanyeri taya hinggana. Serangan aneh tur ganas anu katarima ku dirina sanggup ngajerihkeun wawanen dirina. Padahal Ki Demang Wiragati teh kawilang geus legok tapak genteng kadek. Asak makalangan di dunya kajawaraan sarta jadi jawara kahot papak linuhung. Tapi dina waktu harita mah hal eta taya pangaruhna naon. Mangrupakeun hiji ujian anu berat pikeun dirina nandangan serangan sakti samodel kitu. Tapi seutikna Ki Wiragati can beakeun ketak. Dirina masih nyobaan nahan kana serangan sanajan ripuh kawalahan. Gentak Ki Demang Wiragati manehna diuk sila sinuku tunggal. Dampa leungeun silih rapat bari meureumkeun panon musat musir ngahadirkeun kekuatan batina. Kekuatan batin terus didorong pikeun nolak pangaruh serangan aneh lawan. Tapi sanajan geus ngahadirkeun kekuatan batin, serangan gaib tetap teu bisa ditolak. Anu aya kalah sirahna sorangan jadi karasa lieur nyanyautan. Geus puguh awak mah nyerina alah batan dicacag ku ratusan sabetan pedang. Dajeng nyana sakujur awak Ki Demang Wiragati katempo jibreg ku getih tina ratusan tatu raheut. Yakin dirina moal sanggup pikeun ngalawan deui. Ki Demang Wiragati muniang cengkat, turui leumpat bari sosolontodan, nuju ka jalan satapak anu berasna kaluar ti eta leuweung. Geus teu malire ku itu ku ieu deui, anu penting manehna kudu bisa-bisa nyelametkeun diri. Nyelametkeun nyawana anu kari saujung kuku deui, leumpat ti paparanting sakapeung blakbluk ti tatarajong. Sedengkeun anu ngahariring masih kadenge. Tapi beki lila beki samar kadengena beki jauh tur pupus ilang kasapu ku hiliwirna angin peuting. Rasa kacape jeung kanyeri geus teu dirasa. Ki Wiragati terus lompat asruk-asrukan di jalan satapak anu balah.
laju ngajauh ti memunggang pasir angin. Bari ukur di caangan ku cangrana cahaya bulan sapasi. Meus-meus manehna red ka tukang hariwang bisi di udak. Beuh, ambuing, ambuing. Seranganana aneh pisan. Hese dilawana. Lapisan tanaga batin aing jiga taya nanaona. Kasaktianana can bisa kaukur. Kitu ceuk Wiragati ngagarendeng sorangan di barungku ambekan renghap ranjuk. Manehna can bisa masdikeun saha mangklukna anu cikeneh nyerang sacara aneh. Ngan ku ayeuna wawanen anu salila ieu asak kapeuseuh puluhan taun di alam kajawaraan. Ngan sajorelat luluh jiga lilin kaduruk. Kitu kayaan Ki Demang Wiragati anu keur lompat bari dina kayaan tatu luar jero cukuparna. Can bisa dikanyahokeun kayaan satuluyna anu katempo ukur ngiresna jirim Ki Wiragati anu beuki lila beuki jauh katereuy ku blegbegna peuting. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng seep wadia balad ateh ofisial. Keun atunya ieu dongeng pedang bayangan sukma anu bagian ka 38 urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Kukitu kukieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.